aya tilu perkara salah sahiji tilu perkara nulaga hiji imagan kunya filulaga aroma kurang sauna cek apa teh punten amannya ya Allah Gusti sehat ke dohir batin abdi cek pangeran teh punten hampura anjeun mah mau bara diwere naon sehat sabab baheula anjeun dimimiti akil balik loba dosa ka kami ayeuna dikiparatan ku naon ku teu dama ku ngadua ngahaja istighfar mah teu ngahaja salat tobat korea ngandelung ka barang peta hayang sehat hayang beunghar sehat teu diwere beunghar teu dibikeun ku Allah ngan dosa urang dikiparatan ku Allah hiji bayang teu. Jadi kusudona bukan dua. Wa imma khairun yu'ajiluna. Allah rek ngaganti keladan dua orang digentoskeun ku Allah bukan saya. Gusti sehatkeun abdi contoh. Dinten enjing teh tatangi bade syukuran jabar tujuh dinten tujuh tahun tujuh peting tujuh poe. Isin abdi teh menit tiasa mantuan cek kurang teh dina teh. Padahal poe isuk teh akhir aroh tilamil mampu teh kurang teh rek meunang pangkalih umpamana. Rek meunang takdir anu goreng. Ngan urang atuh hayang sehat. Cek Allah teh punten. Hampura anjeun moal wara dicageurkeun ku kami. Sabab lamun anjeun cageur isuk teh rek mijah dina pangku. Suku teh disempet itu tadi nerek menang naon teh ayam cager pulang terang ke cager pijat teh jadi menang musibah akhirnya musibah terjadi suku na naon awal menang ngerekan kuala di gereja apa ya dapat sana kia Gusti jika nerek syukuran api di acan naon lacar ke binten enjing pun anak pada syukuran urang teh sukena disunat dosa angkot dirinya ngadak aku biasa angkot seger lulul jago warna dosa torojol ayah-ayah itu subuh bari jauh minu ke subuh itu urang angkot sa disana mati upama nami minu anas di jago warna uang belarek subuh di pasar di masjid nyari di pasar gitu deh gitu tuntum nama angkot terkait di minu nungka dua berang jam setengah tujuh di jam opat membuat jam setengah tujuh bagi kosong nyantai cek hati genok kurim di subuh kene mangkat geser jam tujuh ayo pas tepi kapan ikanan ayah naun ayah mobil angkot naun mampu berat di suka hayu kalba kasawa pas aman rada dia tanggal kamarnya tak enak beneran cek hati teh Gusti lamun kurim tadi subuh berenai pisah kumaha syukuran mual jadi duit nuker syukuran ke